Why? Oh, tinggalun. Ngopi, ngopi. Oh, mantep. Super doang manuknya. Super. Tongnya. Oh, belian mahal doang namanya, tong. Mahal. Oh. Coba. Coba dulu, eh. Kopi dah. Pandian. Pandian. Mana manuk ya, Loy? Itu luhur. Kong teu kadung jadi. Nah. Oh, apa dibuka? Ya anak super mah kudu lalaunan nih. Tuh anak diintai. Awas. Ah, sembur ke. Woi. Ih, salah mawa. Aduh. Aduh. Udah ditorek ieu. Ditorek ngagawean. Cenah pacer. Waduh. Kumaha ieu nya? Aduh. Aduh. Kong isin ieu malah. Aduh. Hampura ge nya. Oh, bawa deh lah. Pagawean si torek ieu. Oh. Waduh. Manuknya dijual meureun. Boa-boa mun dirokok mun nya. Oh. Halo, Bro. Woi, Bro. Ayo. Ayo. Mana? Rumah Pak RT. Rumah RT. Heeh. Lain siap. Lain teh pakai masker. Corona mah geus sieuneun kayak uang mah. Woi. Haram jadah abang-abang preman. Corona ieu mah. Oh, aja kolor anak. Kolor anak. Lagi kayak mah RT nik naon ieu? Ngadenge-denge mah cenah RT kurang denge. Hah? Kok dirorek. Dirorek cerita. Babagi beas. Wih. Aduh kumaha ieu kong balik bae. Ah, ulah, bae lah. Sore. Ulah ka. Yakin ningalkeun kangkong. Aku angel bae sih. Oh, lah cilok. Eueuh HP-na. Oh, gitu. Oh. Lain di telepon merasa aktif. Oh, pantesan ieu na buku budak lah. Oh, di luar jangkauan bae cenah. Geus malah hampura. Oh. Balik. Oh. Udah balik. Jangan si torek nanya. Waduh. Kurang ajar si toreknya. Manuk gitu diojol senyum kotok. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Bener ya urang jeung bari acara putusan urang, ha. Siap, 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 ayo. Ayo kapen, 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 kapen. Yo, aing aing jadi. Kabeh moal meunang beas kena. Ayo. Aman kabeh dieu yo mang aman yo. Hareup yo. Urang Be, hei, ayo. Mana? Di jangan RT kumpulan. Ih, oh. Sore ieu. Sana ayo balik. Ulah ngadu manuk bae. Naon? Yo, aing ngadu manuk di etaan. Tadi. Wan ieu. Kumpul kemari si RT. Ngomong si RT kok di beas kan. Tinggalin mah kumaha ieu. Teh, kena maskernya. Aduh, kan kebagian. Kuari mah menataati protokol kesehatan. Kudu make masker. Nice. Oh, nya protokolnya teu. Henteu, panjang teh mah tatongkol gitu. Protokol. Lain lauk eta mah lauk. Oh, lauk. Protokol. Atuh mana jeung kudu mamake maskernya. Oh, milih aing nu mana? Ih, anu ieu lah. Pake. Dihareup pakena ulah diburi. Ih, kenapa? Nah. Anu bener. Ieu len. Nah, kalian kena bohong. Ih, kecekeknya. Ah, nah, geus aya kuari. Kong mungkin kasep bae. Nah, kasep. Geus aya kuari ke RT. Oh, ayo lah. Lumayan menang beas. Mantap. Be, be, ayo. Nyokot corona. Naon? Corona. Corona. What? Duitnya nyokot duit corona. Di masa? Gitu. Duit si Pak RT. Ayo, cari duit corona mah. Iya, si torek pohoan apa naon ieu nya. Geus nyaho teh kumpul di RT lain nyamper malah aing nu nyamper. Kudu teu boga dadeulegan. Boleh, aing naon torek sia menyiksa aing, aing mah. Aing rarenge amat si RTU si hancip eueuh ieu. Pahesan nu ieu. Cenah jeung babagi. Coba be, salam. Assalamualaikum. Aduh, dia si hancip. Coba ketok mah ketok. Assalamualaikum. Salam. Cagur. Alhamdulillah. Euy. Kong buru-buru ka dieu. Oh, Kong, iya rek bagi-bagi sembako kong. Oh. Mana nu lain kong? Ieu cenah geus karumpul mana nya? Kong nu panggulan ieu mah panyanteang geus. Oke, kita nunggu kumpulnya. Oh lah, engkong bari diuk we lah nungguan nya. Iya, nya, kayaknya. Ayo, ayo. Rek kunaon teh dicokot lumayan sembako-sembako ge. Rek. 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 Woi, woi, woi. Naon sih naon? Atuh sia digerok kudu cicing bae. Asia, atuh ieu kana mulak nang hulu aing. Weh, sia. Batur mah geus kumpul nyokot sembako di RT. Man, bakul. Hah? Sembako, bagi-bagi sembako di RT. Sia kan ditu moal lumayan. Dia mau dahar ge, jeung ngaliwat. Sembako. Tah, oh sembako. Yuk. Sembako nek nyokot sembako moal. Oh, ayo. Ayo. Sia cek aing lain nyampur ke imah aing. Kudu aing kudu dadeulean. Atuh kan aing nyaho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi. Benar. Woi, ya ramai ya. Pan aing juga meja. Oh, nak kumpul. Atuh geus kesel kita nungguan babe. Yuk, yuk. Wah, diuk diuk lah. Nah, yuk kena. Ini kan zaman Covid nya. Jadi bener ieu kudu pakai masker kabeh. Jadi lamun teu pakai masker moal meunang sembako. Lah, di kemana? Ka RT? Atau ke RT? Atur mah geus dari tuh, urang doang ieu. Lumayan pan ih sia basingan jeung ngaliwat len. Kurang tinggal nyar deungeunna doang. Jar, jar. Anjing itu. Hareup. Tah iyo iyo. Ieu leungeun. Eta ho, pokona mah ieu sinyal geseng ka hareup. Oh, energi. Oh, oh. Di kieu tah. Wah, Masih RT jauh teh. Sedang lah. Terus jadi mencegah penularan COVID-19 kudu jaga jarak. Oke, jaga jarak. Ke 19 20. Heeh, bener. Teh 19 20. Ai corona teh naon sih? Corona kolon di celana. Oh. Nah, lumayan teh korma gitu. Lain di Arab. Oh. Emang bagian mah. Eta coba ulang ngabaris gitu dong golek amat sih. Coba. Bener, bener. Jaga jaga protokol kesehatan, jaga jarak. Cuci tangannya, cuci tangannya lah tuh. Tongol pencetik. Messi, mana si Messi yo? Oh, aing bekot nih si Messi. Sial amat eta budak aing ditanya nyokot sembako ongkoh ieu. Aing teu diajakan manehna. Goblok. Segera balik ya ku aing budak cacaplak balik malah. Biasa nama ieu si kecap. Heeh, biasa ya. Babe. Lamun geus kumpul ku urang dibagikeun. Ieu kamarana euy. Berhubung si hansipna eueuh ye, urang ngalieu ye. Siap, siap, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oi. Si Messi kemana meureun ieu? Kemana jeung dia? Ngabekot kolot bae. Wih. Barang seboga motor eta. Oh, ngabrak bae budak. Kiri-kiri. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Cak. Budak baru datang. Ya kuari geus kumpul kabeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya kuari geus kumpul kabeh. Oh. Jadi anu pakai masker ieu pasti menang sembako. Corona, corona. Oh, oh. Corona. Weh, warna salaman ngalunjak. Dah. Aduh deh. Jadi anu pakai masker, hei. Ya anu pakai masker. Jadi anu pakai masker, bahanna menang sembako. Anu teu pakai masker moal menang sembako. Wah, mau menang. Ampun. Moal sembako sia, Cak. Pakai masker. Geus balik heula beli heula masker. Moal menang percuma. Teu meunang ti ditu na. Emang kunaon kitu pakai masker ya? Jadi ngajaga kesehatan. Oh. Jadi kan kiwari zaman Covid-19. Oh, si corona teh nya. Oh, benar. Balik heula, balik heula, balik heula. Pakai masker karena ka dieu deui. Oh, karunya engke. Pakai masker. Oh, pakai masker. Maskernya. Nah, masker limbat. Eh lain, masker. Masker, tah. Eh, tinggalkeun mah buku tadi kieu heula. Ya. Sia di mana gitu? Kieu heula tadi ninggalkeun. Cek aing sia ninggalkeun aing. Goblok aing sia. Becak gitu sia. Becak aing. Tonjok, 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 tonjok. Kalah. Kerek. Ieu bener mah. Nah, atuh urang teh make masker, kumaha aja urang mah cicing di lembur mun dek meuli ge hese meureun. Oh, sinya. Sia boga cara teu, geus kieu bae intina mah. Kumaha tah yang penting urang make masker. Coba sia boga ide teu make kumaha kitu tah. Yang penting urang menang sembako intina mah. Kayak kayak aing boga ide sih sebenarnya mah. Naon ieu? Bisa tangguhan di dieu ge nya. Sia rek kemana? Aing boga dadeulean ieu di dieu. Masker. Hah? Masker. Oh, boga dadeulean aing. Oh, geus, yang penting urang sembako aing intina mah. Cik lumayan. Saya ngumpul di dieu. Lo kebel sia nya. Tuh, ieu si torek carana ide na, ide naon ieu nya. Pengen mah kan mau bener ieu budak. Geus nyaho aing mah ieu jelema. Geus lah coba lah tungguan lah. Aing nyahona. Naon ieu? Aing buat BO. Hah? Asih lah, biasa kena ieu mah. Rek. Woi, aya. Aya. Naon? Geus yo, si geus pake bae lah. Oh, Pada geus. kebagian sembako sia. Oh lah, man geus kuari mah naon bae ieu bae lah. Masker di mana sih eta? Hah? Masker di mana? Adi aing neuleu. Yo, pake tah, itu tah. Weh, pan masker kos kieu. Wah, oh, Gede amat. bisa duaan. Hah? Bisa langsung duaan. Di mana ya? Weh, Geus ih aing masker kieu amat. daripada daripada kebagian dia sembako. Hah? Hah? Ya karib di ditu. Geus lah, ieu aing mah karek manggih masker kos kieu perasaan der. Iya daripada kebagian sembako. Oh, kali mah. Iya nya. Ya kan zaman Covid Ya. 19 jadi mencegah penularan urang kudu jaga jarak, pakai masker, jaga kerumunan. Intina urang kudu rajin berolahraga. Jadi supaya sehat, Sehat. kuat Ya. badan, imun kita supaya kuat lah gitu. Fitnya. Heeh, supaya fit. Siap, siap, siap. Jadi intina mencegah penularan Covid ya gitu. Lawan Covid, lawan Covid. Gelut. Jadi caranya menghindar lawan Covid. Caranya menghindar. Tangkis. Caranya bukan tangkis, mencegah kerumunan, jangan berkerumun. Iya nama aing gelut bae jeung si Covid. Wih, si Covid ulah dilawan. Ih, si Covid ulah dilawan. Lawan Covid. Jadi dihindari. Oh, dihindari ngeles. Ya, Gitu. ngeles. Set. Oh, oh. Jadi kuari kieu, kuari endek dibagi-bagikeun ya nya. Oh. Anu aya di dieu, sembako anu aya di Ah, dieu. ieu teh duh. Lain kunaon ieu geus Gerimis ieu. ieu cuaca ieu. Oh, iya. Aduh, Iya. Bumbu si Hansip ya urang haliu sorangan ya. Oh, tuh. Ya, si Babeh ya. Ya. Aduh. Babeh dulu ya. Tuh. Ah, turun ya. Ayo. Oh. Ayo. Lumayan. Ayo. Lumayan lah. Turun ya. Teh ayo. Ayo. Balik itu. Ayo. Kayak iya deh iya kapan aya keneh Awas tanya. dulu nya. Lah geus kayak Babeh nungguan ieu ya si ieu. Kong ya. Tah si terol tah ya deh. Waduh, spelor ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta maskerna gitu amat. Tahun 2021. Aduh, aing aya bae. Ya naon? Zaman now. Demi sembako. Demi sembako. Sampai-sampai maskerna sampai pakai nu kitu. Iya mah geus rada repot ieu nyieunna ieu mah. Aduh. Atuh besing-besing teu. Eh dibagi mah dong. Bagian doang gitu. Oh. Ieu ti mana nyieunna ieu? Aduh. Curiga ieu. Tapi menang. Menang. Menang, menang. Oh, menang. Menang. Oh. Sembakona. Besing teu dahar doang ieu nya. Saking berjuangna ieu. Oh, bener. Demi mendapatkan sembako. Oh. Nuhun ieu teh nya. Ayo, sami. Hati-hati nya. Awas, lumayan. Jaga kesehatan. Assalamualaikum. Lain dulu. Salam. Wih, sia mah rada loba. Waduh, sisa masih loba ya. Tapi warga geus kebagian kabeh. Ieu dihakan ku aing moal bisa jadi daging. Sarua jeung korupsi, aing beung korupsi. Mendingan dibagikeun deui bae ku aing warga.